Urang di kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da amma ba'du. Sembah sujud pangabdian pamujaan pinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas anu maha asih anu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabai jalma anu nutur galur rasulna. Alhamdulillah dina wanci anu kiwari dina saat anu ayeuna urang sadayana masih dipasihan kasempetan oge kelasan waktos pikeun hadir di tempat anu insyaallah dimuliakeun ku Allah ieu dina raraga thalabul ilmi anu mugia sadayana aya dina kaayaan sehat wal afiat oge mugia ikhtiar urang dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amalan sholihan. Nah insyaallah dina ieu wengi urang ngalajengkeun syarah Riyadhus Shalihin hadis ka genep, masih di bab niat. Wa an Abi Ishaq katampi ti Abu Ishaq. Saha Abu Ishaq teh nyaeta Sa'd bin Abi Waqqasin. Sa'ad bin Abi Waqqas. Nyaeta Malik bin Uhaibin, Malik bin Uhaib bin Abdul Manab bin Zahra bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay al-Qurasyi az-Zuhriyi radhiyallahu anhu. Nah, janten anu nampi hadis atanapi nu ngariwayatkeun hadis ieu teh nyaeta sahabat nu namina Sa'ad bin Abi Waqqas. Kitu nya. Anu katelah panggilanana nyaeta Abu Ishaq. Anapun nami lengkapna kalintang panjangna. Margi kebiasaan bangsa Arab nami mamung sakata dua kata nih Pak. Abdullah, Abdurrahman, Sa'ad tos sakit. Nah, gitunya. Anu panjang teh naonna bin-bina. Nah, gitunya. Bahkan harapal sampai ke garis keturunan ke-10 gitunya. Dan memang dipertahankan lajeng aya ilmuna gitunya, ilmu nasab. Nah, di urang mah paling ge nepi uyutnya janga wareng udeg-udeg. Nah, kaditu nama duka saha gitunya. Kecuali nu memang dijaga. Nah, Sa'ad bin Abi Waqqas teh ahadil asrata al-mashudi lahum bil jannah. Anjeunna teh kalebet salah saiji di antawis 10 sahabat anu dijamin lebet surga. Jadi sateu acan maot. Nah, gitunya. Ku Rasul teh tos diuningakeun rehna Sa'ad bin Abi Waqqas teh baris lebet surga. Qala Sa'ad bin Abi Waqqas sasauran. Saur anjeuna ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni. Nah hiji waktos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh sumping bade naon ya'uduni. Nah ngalongok gitunya nepangan ngalongok sim kuring iraha
ama hajjatil wada'i. Nah, nalika tahun haji wada. Nah, gitunya. Satarasna engke dijelaskeun di mana? Di Mekah. Janten sakumaha urang uninga rehna Rasulullah SAW teh mung sakali-kali ngalaksanakeun haji. Nah, teras haji Nabi teh disebat haji wada. Kunaon disebat haji wada? Karena haji perpisahan. Nah, itu ya. Perpisahan. Sebab Nabi tidak akan lagi berhaji tahun depan. Kunaon kumargi parantos ngantun ke gitunya. Min waja'in istaddabi. Nah, nu mana waktos harita saur saat kuring dilongok ku Nabi teh dina kayaan gering anu kacida. Nah, sakit keras. Jadi nuju haji gitu. Teu damang na teh gitunya repot. Pakultu. Nah, nalika Rasulullah ngalongok teh nah, maka abdi teh sasauran. Nah, nguningakeun ka Nabi, "Ya Rasulullah, nun Rasulullah ini gitunya saestuna abdi qad balagha bi minal waja'i." Gitunya. Abdi teh teu damang repot mataro sakumaha ku anjeun uninga gitunya. Ya. Wa ana zumalin. Nah, jeung abdi teh jalmi beunghar. Nah, jalmi aya wala yarithuni illa ibnatun li, tapi mung gaduh murang kalih teh hiji bari istri. Apa atasaddaqu bi thulutsai mali. Nah kengeng sim kuring nyodakohkeun 2/3 harta. Gitunya. Jadi saat nguningakeun ka Nabi rehna anjeunna teh jalma beunghar, tapi ahli warisna mung hiji eta oge istri. Nah, ku kituna naha tiasa harta nu seueur eta teh tos weh bade disodakohkeun 2/3. Maka walar Nabi la. Nah, tekengeng tidak boleh. Kultu, nah lajeng nawar deui saat teh pasyatru ya Rasulullah, kumaha pami satengahna gitunya. Ieu teh dina kaayaan sakarat. Pakola Nabi ngawaler la ulah. Kultu nawar deui pathulusu ya Rasulullah, kumaha pami sapertiluna. Nah, qala ats-tsulusu. Nah, sapertilu mah kengeng kaci. Watsulusu katsirun au kabirun. Eta ge sapertilu teh tos seueur. Tos badag teuing. Nah, gitunya. Innaka antadzara warasataka agniyaa. Saestuna lamun anjeun ninggalkeun ahli waris anjeun teh dina kaayaan mampu, dina kaayaan beunghar, khairun langkung hade min antadzarahum alatan, daripada ninggalkeun gitunya ahli waris anjeun teh dina kaayaan miskin. Engkena bakal naon? Yatakaffafunan nas. Ahli waris urang teh bakal
punta penta gitunya bakal baramain kanu sanes. Nah lajeng wa innaka lan tunfiqo nafaqatan. Nah gitunya ya. Jadi lamun anjeun ngimpakkeun hiji nafkah nu tadina teh wajib tapi tabtagi bihi wajhallah. Nah gitunya didasaran kumiharep wajah Allah illa ujirta alaiha maka pikeun anjeun teh pahala hatta bahkan mataj'alu fi imraatika bahkan tuangan anu dihuapkeun ka istri gitu. Jadi saat teh gaduh emutan harta nu kalintang seueurna teh lebar pami lamun maot sakadar dipasihkeun kanu janten murang kalih. Kumaha mun disodakohkeun weh meh manfaat meh pahalana oge ngocor kanggo abdi da bade maot. Nah logikanya seperti itu ya. Maka kata Nabi jangan. Nah kumaha tu pamisa tengahna ulah. Nah kumaha pamisa pertilu boleh tapi sepertiga juga sudah terlalu banyak. Nah makanya Bu sabagian para ulama justru sanes sapertilu saperopat saparapat gitunya margi saur Nabi sapertilu teh seueur eta teh tos seueur teuing. Nah berarti nah gitunya kesimpulannya harus lebih kecil daripada 1/3 yaitu 1/4. Iya teh naon Pak? Wasiat. Nah, wasiat. Terus saat berpikiran nafkah yang diberikan kepada keluarga tidak akan menjadi pahala. Nah, gitunya. Padahal nafkah yang kita cari para suami kemudian diberikan kepada istri dan anak selama tabtagi bihi wajhallah mengharap wajah Allah mengharap keridhaan Allah illa ujirta alaiha insyaallah kita akan mendapatkan pahala dari usaha tersebut. Bahkan harta yang kita wariskan dan dinikmati oleh anak keturunan kita itu pun akan menjadi pahala. Selama apa? Tabtagi bihi wajhallah. Selama mengharap wajah Allah. Teras hadisna teh. Qala Sa'ad bin Abi Waqqas sasauran deui. Pakultu saur Sa'ad teh, ya Rasulullah, nun Rasulullah, akhallafu ba'da ashabi. Abdi teh keur gering, jiga namah pimaoteun. Naha abdi teh bakal tinggalin ti sahabat-sahabat abdi. Tinggalin bab naon Pak? Bab amal soleh. Bab sodako. Tadi kan jadi saking tidak mau ketinggalan kebaikan, saking ingin berlomba-lomba dalam kebaikan sampai harta peninggalan saja ingin diberikan. Da urang teh dek maot gitu. Naon deui? Nah, tos diupahan ya ku Nabi. Nah, naros deui gitu saat teh.
Ya Rasulullah, nah abdi teh bakal kakantun ku para sahabat nu sanes. Qala, maka Nabi ngawaler, innaka lan tukhallafa, poma anjeun teh moal tingaleun, pata'mala amalan, sahingga anjeun teh ngalaksanakeun hiji amal, tabtagi bihi wajhallah, nu amal eta teh dilaksanakeun ku anjeun estu karena Allah, illa izdadta bihi darajatan wa rif'atan. Nah, nu mana teu aya lian pikeun anjeun teh iwal tinambah naon darajat, nah jeung kadudukan anjeun. Wala allaka an tukhallafa, nah kitunya jeung poma kitunya boa-boa anjeun teh justru malah bakal dipasihan umur anu panjang, hatta yantafiha bika aqwamun wa yudarra bika akharun, nu mana umur anjeun nu panjang teh bakal janten manfaat anu sanes, sok sanaos bakal ngarugikeun anu lain. Nah kitunya. Teras Nabi teh ngadoa, Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya Allah tetepkeun hijrah para sahabat kaula, wala taruddahum ala aqabihim, jeung poma kitunya Allah anjeun ya Allah kitunya ulah ngauihkeun deui maranehna teh aqabihim kana naon Pak, kamurtadan kitunya. Lakin al-baitsu sa'dabna khaulata yarsalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mata bi Makkah kitunya. Tapi saur Nabi teh naon karunya cenah Sa'ad bin Khaulah margi kunaon maot di Mekah. Nah kitunya maot di Mekah, manghanjakalkeun tos maot kitunya. Padahal teu acan ngaraoskeun kejayaan Islam. Nah maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, nah tadi diuningakeun aya 10 sahabat anu dijamin masuk surga. Anu kahiji Abu Bakrin fil jannah, nu kahiji Abu Bakar. Wa Umaru fil jannah, Umar bin Khattab di surga kata saur Nabi. Wa Utsmanu fil jannah, Utsman di surga. Wa Aliun fil jannah, Ali di surga. Wa Talhatu fil jannah, Talhah bin Ubaidillah di surga. Wa Zubairu bin Awam, Zubair bin Awam fil jannah di surga. Wa Abdurrahman bin Aufin, Abdurrahman bin Auf fil jannah di jannah. Wa Sa'dun fil jannah, Sa'ad ya bin Abi Waqqas di surga. Wa Sa'idun sarta Sa'id bin Zaid fil jannah. Terakhir Abu Ubaidah bin Al-Jarrah di surga. Nah, jadi ayat 10. Abu Bakar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Talhah bin Ubaidillah, Zubair bin Awam, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi
Waqqas Sa'id bin Zaid sarta nu terakhir Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Nah, sadayana gitunya sate acan ngantunkeun tos dijamin ku Rasulullah SAW lebet ka surga. Nah, salajengna urang nguningakeun heula saha Sa'ad bin Abi Waqqas teh. Nah, saur Sa'ad, aku adalah orang ketiga yang paling dulu masuk Islam. Dan aku adalah orang yang pertama kali memanah musuh di jalan Allah. Nah, gitu ya Pak. Jadi Sa'ad bin Abi Waqqas gitunya mangrupikeun sahabat anu kalintang luar biasa. Gitu. Sa'ad teh sahabat anu resep manah gitu. Senantiasa berlatih melempar anak panah. Gitunya. Bahkan nalika perang Uhud, gitunya Nabi SAW sampai-sampai bersumpah atas nama ibu dan ayahnya agar Sa'ad melemparkan anak panah kepada musuh. Gitunya. Teras Sa'ad oge gitu anu mimpin pasukan nalika ngahancurkeun Persia. Gitu ya. Jadi pada akhirnya gitu usia Utsman bin Affan teh panjang gitu. Jadi teu maot gitu saatos haji wada teh. Justru hidupnya malah panjang. Teras dinu hadis nembe diuningakeun. Saur Sa'ad teh gitunya apa atasodaku ai a'toihu. Nah, Sa'ad nguningakeun apa atasodaku naha abdi teh kedah dinyodakohkeun gitunya 2/3 harta pamanaan Nabi sallallahu alaihi wasallam min dalika. Maka Nabi SAW dina waktos harita ngawagel Sa'ad masihkeun sadaya hartana 2/3 nalika bade maot li anna Sa'dan kumargi Sa'ad pitil kalhal dina waktos harita kana maridon mardo yakhsha minhul maut. Sa'ad teh nalika waktos harita nuju tedamang tere repot sedang sakit yang parah dan sekarat. Falidalika kukituna manaahu Rasulullah SAW diwagel ku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ayatasoddaqo bi aktsari minats tsulusi pikeun sodakoh langkung ti 1/3. Li annal maridho maradul mauti al mahuf. Nah, margi jalma nu teu damang parah gitunya. La yajuzu tidak boleh ayatasaddaqa bi aktsari minas sulus bersedekah lebih dari 1/3 hartanya. Kenapa? Li anna malahu karena hartanya tersebut
qad ta'allaqu bihi haqqu ghairi wa hum al-warathatu. Sebab hartanya itunya berkaitan dengan hak ahli waris. Gitu. Jadi tekengeng aya jalmi nuju repot, Pak, gitu. Meh seueur sedekah gitu nya. Geus we infakkeun gitu. Dek maot teh nya. Meh seueur pahalana. Justru tidak boleh. Kenapa? Karena berkaitan dengan hak ahli waris. Amma man kana sahihan, adapun orang yang sehat, laisa fihi maradun, nya teu damang, teu damang gitu. Tidak sakit, au fihi maradun yasirun, atau sakitnya biasa saja, la yakhsha minhul maut, gitu ya, yang mana sakitnya tidak gitunya tepi maoten pilek gitu, nyeri waos katanya, cileuhan misal, falahu ayatasaddaqo bima syaa, maka boleh dia bersedekah sekehendak hatinya, bisulusi sapertilu, au bin nisfi satengah, au bisulutsaini atanapi sapertilu, au bimalihi kulluhu la haraja alai, atau semua sadayana bade disodakohkeun mangga teu aya wagelan. Nah gitunya pami jalmi anu sehat gitunya. Tapi aya tapi deui lakin akan tetapi layan bagi teu kaci teu kengeng hiji jalma tidak boleh ayatasaddaqa bimalihi kulluhu illa in kana indahu syai'un. Tidak boleh seseorang menyedekahkan seluruh hartanya kecuali dia mempunyai sesuatu yu'rafu annahu saufa yastaghni bihi an ibadillah, kecuali dia mempunyai sesuatu yang membuat dia tidak membutuhkan uluran tangan orang lain. Ya ku abi diimpahkeun sadayana, da isuk ge aya deui. Aya deui teh bener-bener aya. Jadi jangan sampai menyedekahkan seluruh harta tapi besoknya malah meminta-minta, gitunya, malah mengemis, berharap belas kasihan dari orang lain. Nah itu tidak boleh, gitu ya. Wa fi hadza, dan dalam hadis ini dalilun, terdapat dalil yang menegaskan ala annal mayyita, bahwasanya seorang yang meninggal dunia idza khallafa malan lil warathati, jika dia meninggalkan harta benda kepada ahli warisnya, fa inna dzalika khairan lahu, maka hal itu lebih baik. Nah, gitunya. Jadi lamun urang ti ayeuna gitunya usaha lajeng tos ngemut tah ieu jang si Ujang, tah ieu jang si Neng, tah ieu jang si Mamaah, jang saha warnanya seueur bagian-bagian. Sok sanaos taneuhna teh dikeresekan. Tah ieu taneuh gitu nya sakeresek ewang. Nah,
maka dzalika khairon lahu. Nah, hal itu lebih baik baginya. La yadhunnul insanu, nah hiji jalma atau seseorang jangan mengira annahu bahwasanya ia idza khallafal mala apabila meninggalkan harta wa waratha minhu qahron alai dan ia gitu ya memberikan kepada ahli warisnya dan dia tidak mendapatkan pahala, nah, la ballahu ajrun, justru dia tetap akan memperoleh pahala. Nah, janten ulah disangki jalma anu ngawariskeun teh moal kengeng pahala, justru insyaallah lahu ajrun, pikeun jalma anu masihan atanapi tiasa ninggalkeun warisan teh pikeun anjeunna pahala. Kunaon? Ku sabab Nabi sallallahu alaihi wasallam parantos ngadawuh khairun langkung hade. Langkung hade naon? Ninggalkeun turunan dina kaayaan beunghar. Beunghar di dieu kantong tangtos relatifnya Pak. Atau kita artikan meninggalkan keturunan dalam keadaan cukup itu lebih baik min antadharrahum alatan, daripada meninggalkan mereka dalam keadaan miskin. Nah, gitunya. Jadi idealnya gitu ya. Hadis ini mendorong agar kita gitu ya, memiliki harta yang bisa untuk diwariskan. Kunaon yeuh janten pahala teh li annaka sabab anjeun sebab kamu idza taraktal mala lil warathati, kalau kamu meninggalkan harta untuk ahli warismu, intafa'u bihi, harta tersebut akan dimanfaatkan atau orang-orang akan mengambil manfaat dari harta yang kamu tinggalkan. Wahum, dan mereka yang mengambil manfaat tersebut aqrabun, kerabat dekatmu. Nah, wa in tasaddaqta bihi, tetapi jika kamu menyedekahkan kepada orang lain, intafa'a bihil abaida, akan dirasakan manfaatnya oleh orang lain. Was-shadaqatu 'alal qaribi afdalun, dan sedekah kepada karib kerabat itu lebih afdol, lebih baik, lebih utama minas shadaqati 'alal ba'idi, daripada sedekah kepada orang lain. Nah, gitunya. Tapi sakapeung urang mah gitunya mending kabatur. Nah, kadulur mah saeutik diomongkeun, loba ge diomongkeun. Nah, atau saeutik piomongeun loba piomongeun. Nah, gitunya. Padahal bersedekah kepada karib kerabat itu lebih baik daripada sedekah kepada orang lain. Li'anna shadaqata, sebab sedekah gitunya alal qaribi, kepada karib kerabat, shadaqatun wasilatun, selain bersedekah juga menyambung silaturahmi, menyambung
silaturahmi. Menyambung silaturahmi gitunya. Jadi selain sedekah juga menyambung silaturahmi. Nah, salajengna gitunya diuningakeun gitu. Rehna saur Sa'ad teh, ya Rasulullah, apakah aku akan tertinggal dari sahabatku? Nah, gitunya. Maka saur Rasul, tidaklah kamu tertinggal. Nah, gitunya. Maksudnya apa, Bu? Apa yang kamu infakkan, wahai Sa'ad, berupa harta, baik itu dirham, dinar, pakaian, selimut, makanan atau lainnya, jika semua didasari mengharap wajah Allah, maka itu akan mendapat pahala. Ditakdirkeun anjeun teh maot ayeuna, sadaya nuku anjeun lakukeun dugi ka ngahuapan dina hartos nafkahan pamajikan, lamun diniatan karena Allah, eta teh baris bakal jadi pahala. Gitu. Baris jadi pahala. Nah, salajengna gitunya. Berharap wajah Allah gitu. Naha kumaha eta teh nya? Berharap wajah Allah teh. Nah, diuningakeun ku Syekh Shalih bin Utsaimin, naon maksadna berharap wajah Allah. Gitunya. Sabab Pak, jaga atau nanti para penghuni surga, anu mugia urang sadaya nakalebet gitunya, bakal atau akan melihat Allah dengan mata kepala mereka, sebagaimana mereka melihat matahari di saat langit cerah. Nah, di saat matahari tidak ada atau tidak berawan, atau seperti melihat bulan purnama gitunya di waktu purnama. Jadi disebut tabtaghi wajh Allah, mengharap wajah Allah, sebab nanti kita penghuni surga akan melihat wajah Allah, atau akan melihat Allah gitu ya, dengan sangat-sangat jelas. Dan itu adalah puncak kenikmatan seorang hamba. Gitu ya. Tidak ada kenikmatan yang dapat menandingi seorang hamba bertemu secara langsung dengan penciptanya. Nah, gitu ya, Pak. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam gitunya nguningakeun, tidaklah kamu tertinggal. Nah, gitunya. Jadi seandainya Sa'ad waktu itu meninggal, gitunya, maka semua amalnya itu tidak akan sia-sia, sebab didasari oleh niat karena Allah. Yang semua amal yang dia lakukan akan meninggikan derajat dan kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, gitu ya. Atau maknanya seperti ini, Pak. Jadi seandainya kamu, wahai Sa'ad,
meninggal di Mekah. Tidak mungkin lagi kamu kembali ke Madinah, gitunya. Nyage saatnya orang mana? Orang Mekah hijrah ke Madinah tahun ke-10 haji. Teu damang. Saur Nabi, nya oge lamun anjeun teh teu bisa keluar ti Mekah. Tapi lamun anjeun ngalaksanakeun hiji amal, nu amal eta teh leres-leres miharep wajah Allah, maka Allah akan meninggikan derajat dan kedudukanmu. Allah akan meninggikan tempatmu di surga yang penuh kenikmatan beberapa derajat. Meskipun kamu melakukan amalan tersebut di Mekah, sedang kamu sudah berhijrah di Mekah. Jadi saatnya tidak mau mati di Mekah, sebab saya adalah muhajirin. Gitu. Yang mana muhajirin ini memiliki keutamaan yang khusus. Nah, gitunya Pak. Nah, salajengna Nabi SAW teh ngadoa gitunya ka Allah Subhanahu wa taala teh nyaeta, ya Allah, tetapkanlah hijrah para sahabatku. Maksudnya semoga para sahabat ini tetap dalam keimanan. Nah, gitunya. Sebab walaupun dia sudah keluar dari Madinah, kembali ke Mekah, selama dia beriman, dia tetap dalam hijrah. Nah, gitunya. Yang kedua, maksud doa Nabi teh agar tidak seorang pun di antara mereka yang kembali ke Mekah setelah hijrah, gitu ya. Sebab mereka sudah hijrah dari Mekah ke Madinah karena Allah dan Rasulnya. Da geus aman ieu balik deui. Tah ulah dugi ka kitu. Sebab kenapa Pak? Jika seseorang meninggalkan negara atau meninggalkan Mekah untuk Allah dan Rasulnya, dan juga meninggalkan harta, tidak mungkin diminta kembali, gitu ya. Jadi dalam hal ini gitunya, Nabi Muhammad teh meyakinkan Sa'ad bahwa walaupun hari ini Sa'ad sakit keras, tidak menjadikan ia keluar dari barisan muhajirin. Sebab kamu mah beriman, gitu ya, senantiasa menjaga iman dalam dada. Nah, gitu ya. Jadi sieun saatnya. Nah, kemudian Nabi SAW juga berdoa, dan janganlah engkau kembalikan mereka ke belakang. Nah, maksudnya tentu agar para sahabat ini tidak lagi menjadi musyrik, tidak berpaling dari keimanan. Sebab kekufuran itu artinya kemunduran, dan iman adalah kemajuan. Gitunya. Sedangkan hari ini dikesankan apa Pak? Umat Islam maju mundur. Maju mundur. Maju mundur Pak. Maju dina jumlah ya. Dina kualitas mundur. Kualitas di sini dalam tanda kutip gitu ya. Yaitu kemajuan dalam bidang sains dan teknologi. Nah, padahal gitunya Islam itu identik dengan kemajuan.
Dan kekufuran identik dengan kemunduran. Orang barat maju karena meninggalkan agamanya. Orang Islam mundur karena meninggalkan keislamannya. Betul gak Pak? Nah, gitunya. Sebab mereka tidak yakin akan benarnya ajaran Islam. Gitunya. Nah, tos seueur lah sejarah ulama-ulama muslim yang luar biasa yang menyumbang gitunya teori-teori ilmu pengetahuan, khususnya pengetahuan modern. Nah, ya. Nah, maka hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, ada beberapa faidah gitu ya yang bisa kita dapat dari hadis-hadis, dari hadis berikut. Ya, hadis yang tadi, yang pertama menengok gitunya orang sakit merupakan sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan di antara apa Pak? Hak sesama muslim. Nah, itu ya. Yaitu apabila ada yang sakit, tengoklah. Nah, gitu ya. Yang mana baik yang sakit maupun yang menjenguk itu mempunyai faidah atau keutamaan tersendiri. Nah, yang pertama, orang yang menjenguk gitu ya akan memenuhi hak saudara seagamanya. Nah, gitu ya, minuhan gitu ya, atau memenuhi hak sesama muslim. Yang kedua, orang yang menengok orang sakit sejatinya ia sedang memetik buah-buahan surga. Nah, gitunya, buah-buahan surga. Sebab kata Nabi, innal muslima, sesungguhnya seorang muslim, idza ada akhahu, apabila menjenguk saudaranya, al muslima yang muslim, nah, kunaon dijenguk teh? Sakit. Nah, lam yazal fihi hurfatil jannah hatta yarji'a, maka dirinya senantiasa berada di hurfatul jannah. Nah, para sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa ma hurfatul jannah? Apa maksudnya hurfatul jannah? Nabi menjawab bahwa hurfatul jannah adalah janaha, buah-buahan surga. Nah, buah-buahan surga. Artinya orang yang menjenguk saudaranya sampai dia pulang sedang duduk, nah, memetik buah-buahan surga. Nah, terasa lajengna orang yang menjenguk dapat mengingatkan. Nah, gitu ya. Mengingatkan siapa? Orang yang berkunjung akan nikmat Allah berupa kesehatan. Nah, itunya. Lamun orang hayang bersyukur gitunya akan nikmat sehat, tinggalina nu leuwih sehat, nu leuwih gering. Nah, maka dengan kita menjenguk saudara kita gitu, itu adalah bagian dari gitu ya, rasa syukur kita agar bangkit. Nah, teras anu kaopat naon Pak?
mengunjungi orang sakit dapat menimbulkan rasa cinta dan kasih sayang kepada orang yang dijenguk. Nah, gitunya. Jadi asa di aku, nah, gitunya. Asa ya gitu dipikanya gitunya. Diperhatoskeun gitu. Nah, maka bagi orang yang menjenguk gitu ya, harus senantiasa apa Pak? Menghibur. Nah, menghibur orang yang sakit. Biasanya Nabi menggunakan kalimat apa? La ba'sa tohurun insyaallah. Naon bahasa Indonesia na? Mana naon gitu. Kencing sabar, bahasa orang mah kitu. Ngupahan eta teh. Kege damang gitu. Lain nyaritakeun nu geuring nu lain. Yeuh cenah teh. Kamari ge. Maot. Gitunya justru halus memberi semangat gitu ya. Insyaallah gitu ya. Sehat gitu. Terus mendoakannya Pak, Allahumma Rabban nasi mudhibal ba'fi isfi anta syafi la syafiya ila anta syifaan la yughadiru saqoma. Nah, gitunya. Nah, maka hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala gitunya. Hadis anu nembe ku urang dibahas gitunya. Saperkawis kumaha Sa'ad bin Abi Waqqas nguningakeun kaayaan anjeunna nalika teu damang gitunya. Nalika teu damang gitu. Hoyong infak 2/3 harta. Kaitan sareng niat. Naon Pak? Naon cik Pak? Rehna naon wae anu ku urang diusahakeun, anu ku urang diinpakeun, bahkan anu disodakohkeun kanu janten istri sareng murang kali, padahal eta teh kawajiban. Tapi lamun didasaran karena Allah, insya Allah janten pahala. Nah, insya Allah janten pahala gitu. Insya Allah janten pahala. Jadi orang ulah hariwang gitu, ulah ngarasa keeng. Lamun urang teh teu bisa sodakoh kabatur. Nalika urang masihan nafkah kanu janten kulawarga gitunya, maka insya Allah eta teh baris janten pahala. Salami tabtagi bihi wajhallah. Salami urang teh miharep karidoan Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitunya. Teras salajengna nu namina ajal gitunya. Teu aya nu terang angin Allah Subhanahu wa taala. Tapi gitunya. Tapinya Pak. Urang teu terang ajal teh sanes hartosna urang teh santai larasnya. Tapi justru ketika ada saudara kita yang sakit, saudara kita yang meninggal, maka yang harus ditakutkan bukan harta kita oleh siapa gitunya. Di lain sieun kumaha engke usaha gitunya. Kumaha budak gitu. Justru yang ditakutkan adalah apa? Amalan. Nah,
gitunya, pertanggungjawaban. Sampai saat saja rela menyodakohkan 2/3 hartanya sebelum dilarang oleh Nabi, oleh Rasul. Nah, gitunya. Jadi setiap hari gitu ya, kita harus merasa khawatir terhadap amal yang sudah kita lakukan. Jadi jangan sampai merasa aman dari siksa Allah. Gitu. Ya, sebab kita tidak pernah tahu kapan Allah menjemput atau menyudahi jatah waktu kita di dunia. Gitu ya. Dan ingat bahwa setiap orang akan dibangkitkan berdasarkan niat mereka masing-masing. Untuk itu seyogyanya dalam setiap aktivitas harus meniatkan karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya Allah dorongan gitunya, hatinya juga akan lebih kuat. Ketika ada serangan-serangan berupa cacian, hinaan, fitnah gitu ya, adu domba, gibah, maka itu tidak akan terlalu berefek, sebab yang kita harapkan dan yang kita tuju hanya keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita yakin bila sudah waktunya semua akan terungkap. Nah, gitunya. Dan bila sudah waktunya setiap orang akan mendapatkan kesempatannya masing-masing. Nah, gitunya. Artinya dalam kehidupan ini kita harus senantiasa optimis, gitu ya. Harus senantiasa besar. Nah, gitu ya. Besar apa, Pak? Besar harapan. Nah, itu ya. Jangan kecil harapan, jangan pesimis, sebab kita memiliki Allah Subhanahu wa ta'ala. Malu dengan saudara-saudara kita di Palestina, gitu ya. Mereka berjuang habis-habisan demi agama dan tanah air mereka. Nah, urang demi naon, Pak? Nah, gitunya. Nah, piraku kudu perang heula urang teh nya jadi jalmi soleh teh. Nah, maka jangan sampai kenyamanan, kemakmuran yang Allah berikan hari ini justru berbalik menjadi azab di kemudian hari. Justru semoga fasilitas yang Allah berikan hari ini benar-benar menjadi wasilah dalam melaksanakan amal soleh yang meningkatkan derajat dan kedudukan kita nanti di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka semoga kita semua senantiasa diberikan kekuatan dan juga diberikan keteguhan hati dalam menjalankan setiap perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Nah, tos pas 1 jam panitanya dicekapkeun sakitu. Hapunten anu kasuhun tina samudaya kalepatan, hatur nuhun kana perhatosanan. Akhirul kalam, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.